Upami urang aya di daerah Cirebon Girang, urang bakal mendakan hiji desa anu dinamian Desa Tahalun. Di dinya aya hiji makam anu dikeramatkeun ku masyarakat sabudeureunna, nyaeta makamna Pangeran Walangsungsang. Pangeran Walangsungsang atanapi Cakrabuana mangrupikeun salah sahiji tokoh anu kacida peranana dina islamisasi Parahyangan, khususna daerah Cirebon. Anjeunna mangrupikeun putra ti Prabu Siliwangi sareng Nyimas Subanglarang. Ibuna mangrupakeun guru kahiji sareng utama anjeunna dina diajar elmu agama. Ku kituna, waktos ibuna wafat, anjeunna angkat ngantunkeun istana sareng rayina nyaeta Rara Santang pikeun milarian guru sareng ngaislamkeun daerah-daerah sejen. Pangumbaraan anjeunna di daerah Cirebon khususna pasti aya tantangan sareng cocobina, sabab harita masyarakat di dinya masih nganut kepercayaan saacan Islam. Teu ngan saukur dikenal ku nami Cakrabuana atanapi Walangsungsang. Nami sanesna diantawisna Ki Samadullah, Haji Abdullah Iman, Ki Kuwun Sangkan, sareng nu sejenna. Cirebon Girang Astana Agung Sari Cirebon, itu sama Cirebon Girang. Ketiga itu bayan yang ada di Desa Sampiran Tangga. Syekh Bayani sama dengan Syekh Majasi, itu Syekh Bayani. 1, 2, 3, 4 yang disebutakan di sini pun. Sababaraha meter ti sabudeureun makam karomat eta, urang bakal mendakan hiji tempat anu dijadikeun Walangsungsang pikeun bertapa ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah. Tempat eta dinamian Palinggihan Ihsanul Kamil. Anu kiwari dijadikeun tempat ngumpul para kuwu atanapi kepala desa sa-Kabupaten Cirebon. Salain dijadikeun tempat ngumpulna para kuwu, sahari-harina tempat ieu dijadikeun tempat linggihna tamu anu bade jarah pikeun mendakan kuncen makam Mbah Kuwu Sangkan atanapi Pangeran Cakrabuana. Lamun ditilik tina segi arsitektur, bangunan ieu sapertos bangunan masyarakat Tionghoa. Sanajan didominasi ku cet beureum, tapi teu ngaleungitkeun simbol-simbol dina agama Islam. Pangeran Cakrabuana angkat munggah haji sareng rayina Rara Santang ngangge kapal anu dibekelan ku akina. Anu engkina Rara Santang nikah sareng hiji menteri Mesir anu engkina ngalahirkeun Sunan Gunung Jati. Thank you.